Minangkabau Tarekah bikin ngungkulan CA di Sabudeureun Walungan Citarum. Mempirang Tarekah dilakonan ku pamarentah selesai jina ngawangun kolam retensi turfolder. Mapag usum ngijih pamarentah Provinsi Jawa Barat, Rukun Gawe jeung Kementerian PUPR, tur Balai Besar Wilayah Sungai Citarum, sayaga ngawangun folder andir dina akhir bulan Oktober. Nyakaos kitu jeung lengan kolam retensi Cieunteung anu diwangun ku pamarentah puseur babarengan jeung pamarentah Provinsi Jawa Barat keur ngungkulan caah di Babantar Walungan Citarum. Tapi eta kolam anu legana 8,7 hektar teh teu mampu ngungkulan caah sagemblengna di Das Citarum. Ku kituna pamarentah satekah pola ngawangun kolam retensi sejena kawas di Gede Bage soditan Cisangkuy tepi ka sistem folder andir. Kepala Balai Besar Wilayah Sungai atau BBWS Citarum Anang Muhlis ngebrehkeun 5 folder anu bakal diwangun di sistem folder andir. Samalah ayeuna pinunju lelang geus dicindekeun sangkan kagiatan pangwangunanna bisa dipitembeyan dina akhir bulan Oktober 2020. Ari pangwangunan sodetan Cisangkuy nincak 83% sarta ditargetkeun ngajanggelek dina bulan Desember 2020. Lianti folder andir turta sodetan Cisangkuy dina luhureun embung-embung Gede Bage bakal diadegan kolam retensi. Kolam retensi kita tahun ini kan rencana membangun sistem folder andir. Itu di sana ada 5 folder yang akan kita bangun dan alhamdulillah kemarin penetapan dari Menteri PUPR untuk pemenang lelang sudah ada. Dan kita perkirakan sekitar tanggal 25 sudah bisa tanda tangan kontrak dan aktivitas pembangunan polder andir ini akan segera dimulai. Di sagedengan eta, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun kolam retensi Cieunteung henteu cukup keur ngungkulan caah di Das Citarum. Kukituna pihakna ngawangun folder andir. Tapi pihakna henteu yakin jero 2 bulan anu bakal datang, folder andir bisa ngajanggelek. Kepala BBWS Citarum ngebrehkeun potensi caah remen karandapan meh saban tauna di Bandung lantaran kaayaan geografisna anu mangrupa cekungan anu dipapaesan ku paimahan anu geget. Dirina nandeskeun eta hal moal bisa diungkulan ukur ku pangwangunan infrastruktur tapi oge butuh kahaatur kasadar masyarakat. Liantik itu masyarakat anu nganjrek di lokasi anu remen kacaahan diperdih keur salawasna tatan-tatan yang harapan usum ngijih sangkan tenandangan rugi anu gede nalika katarajang caah. Dinamprona masyarakat dipiharep micen runtah dina tempatna keur nyinglar musibah caah. Budi Hartati, Bandung TV.